tak uniknya. Jadi ngarang guru dapat titik tulen tengah-tengah mundur gayo. Jadi sambung kuburin ke murid. Nah, nyata Syekh Jalaluddin Asyuyuti tak ngarang pula Syekh Musonif. Ya, berarti mimitian mah iya. Ya sah. Syekh Jalaluddin Asyuyuti ngarang pula karena iya kitab tafsir dimimitian kumaca bismillahirrahmanirrahim. Ya. Naon sababna? Numantak setiap pengarang kitab ieu sok maca bismillahirrahmanirrahim. Hiji alasanana iktidaan bil kitabil aziz. Ngikuti kana kitab Al-Qur'an. Sabab surat demi surat dina Qur'an. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa mawalah amma ba'du. Qadamun korum bara'alul murama barang kesembuhan pada Dewan Guru berarti masing-masing ampihan menghormatkan peribaros. Dan mudah-mudahan saya singkir temi-temi kemudian ke Allah subhanahu wa ta'ala. Para bapak, para ibu jamaah pengosan syariahan anusami hormatkan peribaros. Mudah-mudahan saya yang hitam itu ambil darajat kemudian ke Allah subhanahu wa ta'ala. Tangga orang kawitan bel langsungnya ya saudara. Itu pasti kan peribadah sebentar maca ya. Di rumah saya bukan mawat terbete. Maca ya tafsir sih. Masya Allah. Ada kemarin ada bagaimana ya? Ada. Azbillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalamu ala ibrahimallah wa nafa'ana bilumhi wa amadana bi asrarihi. Qala rabbi salli sabri wa yassir li amri wa la uqdatan bil syahi yafqahu qawli was'ali wasira min ahli. Allahumma faqihna fi din. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak batu yang oka jalanan gitu, tidak batu yang apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan isun kalau menyebut dengan Allah kang mabar rahmat gede ya Allah ing dalam dunia dan akhirat tur kang mabar rahmat cilik ya Allah ing dalam akhirat balaka. Itu tak aja jana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hamdan yuafia ni'amihi. Utawi jenis puji kang papat ibu kang milik kali Allah hamdan kawan puji muafian kang nohani dini ami kadua pirang-pirang kalimatan Allah mukafian di majidihi turkang ngebandingan pawe Allah atau kalubaran Allah wassalatulah nuti rahmat wa salam kesalamatan ala sayyidina iku muka tetap ingatasi gusti kita Muhammadin nyatanya kang ibnu Muhammad wahdi hilan keluarga kangin Nabi wasobilan sahabat kangin Nabi wajulun hilan pirang-pirang bala tentara kangin Nabi. Hada utawi kileki kitab kang hadir di dalam hati isun maiku barang istadat kang banget nilai merbarang hajatul rogi bina sopo wong kang butuh wong kang demen kabeh kitab bila di tafsir Al-Quran Al-Karim di dalam nyampurnakan tafsir Al-Qur'an Al-Karim, Qur'an kang mulia. Allati Allah mau kang ngangit, kang wis ngangit huing Allah di Al-Imam, sopo Imam Al-Alamah kang banget ilmune. Al-Muhaqqiq kang ahli nganyatakeun hukum. Jalaluddin nyatana Syekh Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli Asy-Syafi'i. Muhammad bin Ahmad Al-Mahalli Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i. Rahimallahu muga ngarahmatan huing Jalaluddin Muhammad bin Ahmad Mahalli. Allah syafa Allah wa tatmimilan lan nyampurnakeun barang
Batahu Kang Kapotan. Kang Kapotan ya Jalaluddin Huingman. Wa utaima min awal suratil Baqarah ikutab saking kawitab surat Al-Baqarah ila akhiril Isra maring akhir surat Al-Isra. Bita timatin kalau kesempurnaan kalau nyampurnakeun ala nam tihi ingatase runtuyana eta tasmim atau ma patahu mangga min dzikrima saking nuturi barang yufhamu kang den paham di kolom barang kalamullah apa kalam Allah taala wa timadi lan tetegenan ala arjai ingatase kalau kang luwih unggul kang luwih kokoh ala arjai aqwali ingatase barang ingatase kang luwih unggul pirang-pirang ucapan wal i'robi malan erobe barang yuhtaju kang den kina butuhi opo ilai maring barang wa tambihin lang ngelingan alal kiro ati ingatase pirang-pirang bacaan al muhtalifati kang beda-beda ya kita sama ya al masyurati kang den masyurkan al wajin latifin ingatase dadalan atau wajah latifin kang lembut wa ta'birin lang tegese ibarat wa hubjin lang wa hibjin lang gini wajib lang ringkas ketika itu baca matang aja wadar kita bilan ninggalkan ngadawakan bitik di akwalin kalau nutur pirang-pirang ucapan wari mardiyatin kang orana dan ridoni atau pikarido wa'ariba dan pirang-pirang eroba mahaluha utai panggolan neta arib utubun iku pirang-pirang kitab al-arabiya tukang bangsa Arab wallahalan ing Allah ashalu jaluk isun anna paing kamat ma'am manfaatan di kalon tajmin di kalon kitab mengat firdunya in lem dunya wa ahsana lan luih babu wa ahsana jajai lan luih babu se jaja wa ahsana jajai lan luih babu se kacukuan alai ngatasya kitab atau tajmin fil uqba ing dalam akhirat kang kaya wakasa bimani kalon anugrahi Allah wa karunihi lan sifat wa mani Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fatihah. Nawitan isun kalau nyebut jenengan Allah kang mabar rahmat ka ya Allah ing dalam dunya lan akhirat tur kang pamar rahmat cilik ya Allah ing dalam akhirat balaka. Suratul Fatihah ti makiyatun utawi surat Al-Fatihah makiyatun iku surat makiyah. Sabu ayatin yaiku fitu kira-kira ayat bil basmalah serta basmalah in kanat lamun ana eta basmalah iku tetep ya ing dalam Al-Fatihah iku tetep ing Al-Fatihah. Wasabiatulan utia ayat tengah itu siratul ladina iku ayat siratul ladina ila akhiriha marik akhirat siratul ladina ayat siratul ladina wa ilam takun laun ora'ana ya basmalah iku tetap minasaking al-fatihah wasabiatu gairu magdubi magdubi langka utai ayat tengah itu Gairul Maghdubi iku lapat ayat Gairul Maghdubi kok sudah lapatnya ila akhirnya maring akhirnya ayat Gairul Maghdubi wa yuqadaru ladan kira-kira bi awali idam kawit dan eta surah kulu apa lapat kulu ucap sirah liya unama padra pernyataan maafu barang qobla in iya kana buduk kan tetap yang sadrungnya lapat iya kana buduk munasiban iku kang mantesan lahu kadwe iya kana buduk Alhamdulillah. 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 Ikutup kepada Allah. Jumlatun yaiku jumlah khobariyatun kang bangsa khobariyah kusida kang wisdet saja biha kalawan jumlah khobariyah atau alhamdulillah atanau opo ngalem Allah ing atase Allah bimad muniha kalawan kang den simpene atau kang den kandunge eta jumlah khobariyah min anau saking satin Allah ta'ala malikun ikukang ngerajaan lijamil hamdi kadwesa kabeh atau ikukang ngamilik ikudat kang ngamilik lijamil hamdi kadwesa kabeh puji minal khalki saking makhluk au mustahikun atau kang hak liayah maduhu darapun nyata muji ya khalku kuing Allah wallah lalu dilapan Allah alamun iku isim alam alal ma'budi ingatah sekanden sembah bihakin kalawan hak Rabbil alamina sifat Allah kang mangeran alam kabeh ay malik jamil khalqi tegese kang ngamilik sakabeh makhluk kang ngerajaan sakabeh makhluk minang insi nyatane saking manusia wajin lan manusia wajin lan jin
wal malaikat lan pirang-pirang malaikat wa dawabil lan pirang-pirang gumaramat wa ghairihim lan salina kabeh wa kulun lan utis saban-saban sawiji minasaking kabeh gak jantengnya terkaudat naik grab ya pasaran terus gak jantengnya gak enak ya bener kan ya tenang yang makam tenang yang salah nyoret tenang wakulun dan utis saban-saban sawiji minasaking kabeh yutlaku iku dan mutlakan aling atas sekulun alamun opusi malam yukulu dan ucapun opolabad alamul insi yaiku alam manusia opolabad alamun nebul bad dan yukulu ya alamul insi yaiku alam manusia wa alamul jin ilan alam jin ila ghairi darika maring liane mangkono-mangkono madkur wa qolaba lan ngalini ya ta'ala bijamihi ing dalam zaman ala ta'ala bil ya kalam ya wa nun lan nun kulil al ulil ilmi kang andone pirang-pirang ilmu ala ghairihim ing atase saliyane ulil ilmi wa hum lan uti alam minal alami kudan mustaq sang labat al alama liana kudu sebab alam alamatun iku ciri alam mujidi ing atase anane alam ar-rahman ar-rahim sifat Allah kang rahman rahim Aidi rahmat tegese kang anuene kasih saya. Wa ya di rahma iradatul khairi iku ngarepkeun kabagusan li ahli kadu ahli khair. Baliki yaumiddin sifat Allah kang ngarajaan dina pembalasan amal dina kiamat el jaja tegese pembalasan. Wa huwa ya ta yaumiddin yaumul kiamat iku dina kiamat wa husolan dan tertukakan ya yaumudin bisdikri kalau notur liana ukuran satu neka lakuan la malaka ikorana ngaratuan iku mawujud dohir ngalik kang dohir bidong yaum liahadin kadewang sawiji ilallah aing Allah ta'ala mahluk Allah bidalilin kalau dalil liman malakul yaum Allah iku sapa utai raja ing dalam dina Allah ya ibu Allah wa mangkoro alam utai sapa kura iku maca ing ayat lapat maliki mamanau mangkot lapat maliki malikun iku kangerajaan malikul amri iku kangerajaan perkara kulis sakabeh amar biyaumil kiamat ing dalem dina kiamah ayah huwa uti Allah mausupun iku kangen sifatan bidzalika kalau mangkono mangkono amar daiman halekan mayang kadzafirid dzambi kelapat dzafirid dzambi basuha maka sah uku opo tumibane malik lapat maliku lapat maliki sifatan hale dari sifat lima ripatin kado isi makrifat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wungkul ing ya tuan na'budu ibadah kita wa iyyaka nasta'in lan wungkul ing ya tuan nasta'in ujaluk pitulung kita jaluk pangraksa kita aina husuka tegese nantukan kita ingkang Tuhan bil ibadah kalau ibadah min tawbihin min tawhirin nyatana saking tawhid wa ghailan salian tawhid wa natlubulan murih kita al maunata ing pertulungan alam ibadah ingatasi ibadah wa ghailan salian ibadah ihdinas siratal mustaqim buka nuduhakan Tuhan yang kita asyirata ing cukang al mustaqim kang jeg-jeg kang lempeng ae arsyidna tegese muga nuduhkeun atau mintrakeun Tuhan aing kita ilai maris siratal mustaqim wa yubdalu lan den gawe badal minu saking lapat siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim tegesna dadalan lan jejeg ala duang akeh an'amta kang wis aweh nikmat Tuhan aling matas aladina bil hidayati kalam hidayah wa yubdalu lan den dadi akan badal minaladina serta lapat aladina misilatihi serta silah-silahnya lapat aladina yaitu lapat an'am ta'alaihim wairil maghdubi alaihim salian wong kandian bendu alaih ngatasi maghdub wahum nantaya maghdubi maghdub al-yahudu iku yahudi wala lan orana dholin lan orana wong sasar kabeh wala lan orana wong sasar kabeh wahum lan tadolin anasoro iku kaum nasoro iku nasoro wanuktatul badalan utawi rahasia ngajadikan badal wanuktatul badli lan utai rahasia ngajadikan badal ifadatun iku maedahakan
adal muhtadina ing satur wong kang aweh pituduh kabeh laisu iku orang yang muhtadin yahudi iku yahudi wala nasolan orang nasol wallahu alam bisalamati Allah iku kang uning biso uninga biso abi kalawan bener wa ila lan ilm lan iku tetep mungkul marik Allah al marji utai ingon balik wal ma'ab tegesi ingon balik wa sallallahu muka ngarampatan sallallahu ala sening atas ibu gusti kita Muhammad nyatan Muhammad wa ala ling atas keluarga kanjeng Muhammad wa sallallahu sallallahu ala nabi wa sallam muka nyalabat Allah tasliman kasir kalawan kasalaman turkan akeh daiman kang mayat abadan inam sa'inam inam salam wa sayang wa sallallahu ala lan utai secukupi lan utai kang nganyukupi kita Allah ika Allah wani malat iku kan sebecik-becike sopokan dan pasrakan putih Allah wala haula lan ora daya iku kekuatan wala haula lan ora daya iku mujud wala kuatan ora kekuatan iku mujud illallah ing Allah al-ali kang luhur al-adhim tur kang agung bismillahirrahmanirrahim terus cekap Ampura, tidak bawa janakin orang lain mengalami kerjanya. Ampura, di guru dulu mela. Ya tukang ngaji je mereka begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la udwana illa 'alal zalimin amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azhim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajatan Qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi al-hadi Al-Mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para asatid, para kesepuhan, wabidusus, bapak kepala desa, beserta jajarana. Mudah-mudahan urang sadayana anu kempel di iya masjid moga-moga dipaparinan panjang umur anu barokah sehat walafiat oke dijauhkeun tina balai dunia rawa akhirat puji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala anu selalu maparinan nikmat ka urang sadayana terutami nikmat iman Islam isan sehat walafiat panjang umur sehingga alhamdulillah dina danget ayeuna urang sadayana ditakdirkeun ku Allah biasa bersilaturahmi tiung mungpulung pongkok ngaronyok di tempat anu mulia monggo Allah dina raraga urang pengajian sabulan sakali anu pamudah-mudahan ieu ngajadikeun hiji wasilah urang sadayana dosa-dosa urang dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat sinareng salam pamudah-mudahan dicurahkeun ka junjungan urang sadaya kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge teh ilah ka para keluargina, ka para sahabatna. Oke kasadaya umatna khususna urang kumpul di tempat anu pamudah-mudahan urang sadayana kenging syafaat di nabi urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sadayana tah
satu acana urang ngeraskeun karena pengawasan tafsir sim kuring ngaturkeun dan eta nyuhunkeun maaf ka sadayana para jamaah, ka para kiai, ka para asatid. Jadi urang ieu ngaos sejak urang musyawarah sabab pula lain tukang ahli nyurah. Mudah-mudahan baik urang sadayana uparokah urang ngaos. Mudah-mudahan intina urang dosa-dosa urang dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dina masalah ilmu tafsir eta beda jeung ilmu-ilmu liyana. Sabab di dina ilmu tafsir mah sok dimimitian kumaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Naon margina? Sabab eta turuna a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Di saat Kanjeng Rasul sok macakeun ayat Quran, eta sok diikuti utang porak setan. Jadi mamahan setan. Sok diikuti, sok diturutan utang porak setan. Maka Allah nurunkeun a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jadi ieu teh seolah-olah ngalindung ka Gusti Allah. Sabab kan urang mah teu daya teu upaya, hanya Allah nu ngaraksana naon ge Allah Subhanahu wa taala. Maka ilmu tafsir beda jeung ilmu anu sanes. Sok dimimitian umaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kurang ngajina lalaunan bae. Jadi ulah ngujian tamat ini mah. Nah, itu isi bapakan tahun dah. Mending asuh karena otak. Nah, kucicingnya gaya urang harus menang pahala. Nah. Ngawitan kula cik ajengan musonib. Ya. Tak iya musonib nungarang kitab tafsir, tafsir Jalalain. Jadi tafsir Jalalain, Jalalain. Jadi ada dua pengarang. Ya. Hiji se Jainuddin Al-Mahali. Lain Jainuddin tadi dia lah tapi tak pahulan barokah kata Jainuddin. Hiji se Jainuddin Al-Mahali. Kadua muridna. Nyaheta se Jalaluddin As. Matak disebut Jalalain. Jadi Jalalain itu dua jelema, guru jeung murid. Bari istimewa ari guru nama Syekh Jalaluddin Al-Mahali ngarang ieu tafsir tea dimulai surat Al-Kahfi nya sampai Al-Fatihah. Ari Syekh Jalaluddin Asyuyuti mah neruskeun japulantaran pupus teh guruna. Diteruskeun tina surat Al-Baqarah sampai surat Al-Isra. Isra. Mata uniknya. Gitu. Jadi ngarang guruna mah di ditu heuleut tengah-tengah. Mundur ka ieu. Sambung ku guruna ku muridna nyaeta Syekh Jalaluddin Asyuyuti. Tah ngarang kula cek musonib. Ya, berarti mimitian mah iya. Ya saha? Syekh Jalaluddin Asyuyuti. Ngarang pula kana ieu kitab tafsir dimimitian kumaca bismillahirrahmanirrahim. Ya. Naon sababna? Numantak setiap pengarang kitab ieu sok maca bismillahirrahmanirrahim. Hiji alasanana iktidaan
bil kitabil aziz. Ngikuti karena kita Al-Qur'an. Sabab surat demi surat dina Qur'an kecuali surat Al-Baqarah. Nya surat Taubat. Eh tama teu dimimitian ku maca bismillahirrahmanirrahim. Tapi selihat di surat eta kabeh sok dimimitian ku maca bismillahirrahmanirrahim. Mantak wajar saur Kangjeng Rasul awal anu ditulis ku kolam eta nya eta bismillahirrahmanirrahim. Hiji ta nya nu mantak ngarang ieu kitab maca bismillahirrahmanirrahim iktidaan bil kitabil aziz. Anu kadua amalan li hadis Nabi. Ngamalkeun kana hadis Kangjeng Rasul. Siapa bisa urang Kangjeng Rasul? Kullu amrin dibalin la yubda'u fi bismillahirrahmanirrahim wa huwa aqdau aina isul barokah. Sakur-sakur perkara yang dianggap bagus jeung agama. Bukan perkara haram, bukan perkara makruh, nu bagus jeung agama. Eta lamun teu dimimitian ku maca bismillahirrahmanirrahim eta kurang barokah. Nya kurang barokah. Mantak lamun hayang barokah hirup. Hayang barokah sagalana naon? Hayang barokah tani, hayang barokah dagang, baca bismillahirrahmanirrahim. Nya geuning aya bedana. Ari nu itu mah basana iktidaan. Ari nu ieu mah amalan. Nah, jadi iktidaan mah disebutna al-itba bi ghairi amrin. Ari amalan mah disebutna itba bada amrin. Jadi ari iktidaan mah anutna musonib ngarang kitab ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim sabab teu aya parentah. Ari amalan mah ngaranna itba ba'da amrin. Ngikuti ku sabab aya parentahan Kangjeng Rasul. Nya eta tadi teh hadis. Kullu amrin dibalin la yubda'u fi bismillahirrahmanirrahim fa huwa aqta'u aina kisul barokah. Nu salajengna ajengan musonib ngarang kana ieu kitab ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim nya eta tujuanna litabaruk tabarukan ngalap barokah malah mandar karangan kula ngajadi berkah sehingga kahayang musonib dicumponan buktina kitab tafsir Jalalain para santri para umat Islam pada ngaji karena kitab tafsir. Waduh tafsir teh. Jadi orang tafsirnya tafsir Jalalain. Kan barokah berarti kaji buktina kuarik orang kuarik dari haji. Nusa lajengna nu mantak musonib ngarang kitab ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim lantaran litur di syaiton nolak kana setan. Sabab setan mah tersepun kajelema anu migawe kana kabagusan. Setiap jelema nu migawe kabagusan pasti bakal dirongrong, bakal disesatkeun utang korak setan. Maka supaya ulah sesat, ulah sampe urang ngalakukeun kabagusan aya riya nya hang di alam teh atawa hayang kasohor, maka pikeun penolakanana ucapkan bismillahirrahmanirrahim. Mantap setan jeung bismillah ieu termasuk dua perkara nu bertolak belakang. Li annal basmalah wa syaitana addidani addidani la yadmiani. Jadi setan jeung basmalah dua perkara anu bertolak belakang. Matak moal narima kumpul, matak penolakan supaya ulah diganggu, ulah disesatkan ku iya iblis ku setan. Mantak musonib ngamimitian iya ngarang kitab ngucapkan
Bismillahirrahmanirrahim. Tak ngarang kula jeng musonir kalawan jenengan Allah. Nah, ya ayat tambahan. Nah, jadi ngamanaan Bismillahirrahmanirrahim eta ayat tilu. Hiji bisa kalawan Allah. Kadua bisa ngawiti kula kalawan dat Allah. Katilu bisa ngamanaanana kalawan jenengan Allah. Hiji ngarang kula kalawan Allah. Tatingali lapan bismillah didinya ayat ismun. Nah ayat ismun ayat mudok ileh buktina lapan Allah. Tapi etak mana lapan ismun anu ayat dina bismillah terdibaca maknana. Tapi langsung ngarang kula kalawan Allah. Jadi ismuna tidak dimanaan. Kenapa tidak dimanaan? Sabab eta ismun dingaranan ismun jaidah. Hei, hari kitu mah atuh geus bae bahasa nabila kula bismillah. Teu bisa. Walaupun eta jaidah tapi aya manfaatna. Sabab ceuk edah ngaran jaidah eta mayan fa'u wujuduhu wala yaduru adamu. Aya na manfaat eueuhna teu mata madorat. Tapi palabadinya mah manfaat eta lapan ismun aya nempel dina lapan bismillah. Nah sababna sabab elahna eta lil farqi bainal yamini wat tayamun. Ngabedakeun antara sumpah jeung ngalap barokah. Jadi lamun bisi dibaca lamun eueuh lapan ismin dibaca billah bisi saliru, bisi dikatakan sumpah. Jadi bisi kia, bilahi ngarang kula jeung musonir, sumpah kalawan Allah. Tak bisi kitu, mata ditempelkeunlah eta ismun dina lapan ismillah. Supaya naon, supaya ulah kabalinger, supaya ulah kasaliru. Horeng ternyata eta ismun dina lapan bismillah, ismuna ismun jaidah ngaranna. Jadi ngaran jaidah eta mayan fa'u wujuduhu wala yaduru adamuhu. Aya na manfaat eueuhna teu matak madorat. Mun palebadinya mah manfaat ayana lapan ismun supaya ulah katalingger bahwa eta dina be dina lapan bismillah disebut be kosam. Hiji tak makna bismillah eta kalawan Allah. Jadi ngarang kula jeung musonib kalawan Allah. Hiji nyalonan orang aja nih ya. Itu banyak mal waktunya ya. Ini bismillah kira apa ya? Dipanjang bismillah itu mau langgeng dua poek. Nah itu pengalaman bu orang siling siling tambah ilmu. Ya, tuh kula bisa salah. Bejaan kula kejelma aja sarua. Ya, kedua, bismillah eta mana nih ya? Kalawan dat Allah. Ya, bismillahi kalawan dat Allah. Lamun ditalaah, lamun ditaluntik, lamun diteliti. Lapan bismillah ismun teh ngaran. Ismun teh ngaran. Pan berarti kudu nama aran Allah. Ieu mah kalawan dat Allah. Nah, ia kembali karena ilmu majaj. Ya. Jadi ngaran majaj eta majaj juhum. Ya. Lapat anu teu dipake mana asal. Asal tina ismun teh ngaran. Tapi eta ngaran ismun teu dipake, nu dipake dat nu dingaranan. Saha Allah teh. Berarti eta lapat ismun makna asal ismun buktina ngaran. Tapi teu dipake mana ngaran nu dipake mana cabang tegasna mana majaj. Mata ngamanaan bismillah kudat Allah ieu tukang
ahli majad ngarana majad mursal mim babi itlaqis mil masdar wa iradatis mil maf'ul. Jadi ismun bimakna musamma ngarana majad. Tah eta nu kadua. Nu katilu di manaan ngarang kula jeuk musonib kalawan jenengan Allah. Apa orang biasa asmaning Allah, aran Allah. Nam sababna elat tumantak di manaan kalawan aran Allah. Elatna eta liwusulil barokah. Supaya rek nyampe kana kabarokahan. Ari kaberkana mancang nyampe kakarek-arek. Ibarat kurang aqua, ieu aqua. Dicokot kurang kakarek ieu mah disebut usul. Lamun geus dicekel nangrana. Usul. Aya usul, aya usul. Setiap bahasa usul, usul pasti usul. Nente setiap usul, usul. Setiap tai koneng. Setiap bola bulat. Nanti setiap bulat bola. Nah, jadi liwusulil barokah. Rek nyampe kana ka barokahan. Ican barokah nama. Sabab lamun can dibaca eta bismillahirrahmanirrahim. Can timbul ka barokah. Mantap liwusulil barokah. Engke lamun geus dibaca bismillahirrahmanirrahim nah maka berarti hasil barokah. Eta elak nu mantak di manaan bismillah eta ku jenengan Allah. Jadi ayat tilu makna. Hiji ngarang kula kalawan Allah. Dua ngarang kula kalawan zat Allah. Tilu ngarang kula kalawan jenengan Allah. Naon sababna ye musonib ngarang ieu kitab ceuk tadi ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Anu pihartieunana ieu kula nyebut-nyebut ngaran Allah, nyebut Allah. Ieu teh mieling ka urang. Sabab musonib geh manusia. Moal bisa ngarang musonib lamun teu dibisakeun ku Allah. Nah, lamun teu dibisakeun ku Allah. Mantak ieu musonib kulantaran dibere ka mampu, dibere ka bisa ku Gusti Allah, mantak eling ka Allah. Buktina nyebutkeun bismillahirrahmanirrahim. Eling ka Allah. Mantak wajar. Fadkuruni adkurkum washkuruli walata. Jadi lamun urang eling ka Allah, Allah ge bakal eling. Mun elingna Allah ka urang lain berarti mikiran ieu si Udin, ieu si lain. Nya. Tah, jadi musonib teh eling ka Allah. Eling ka Allah sabab musonib dibere ka mampu. Ku Gusti Allah mantak ngarang kula kunyebut-nyebut dat Allah. Allah nu mana Ar-Rahmanirrahim. Allah anu mabarin nikmat ageng di dunia jeung di akhirat. Nya. Tuh bahasa Rahman jeung bahasa Rahim. Anu ngeunangna mustaq tina lapad rahmatun. Jeuk tukang ali istiqob ngaranana istiqob sogir ngaranana. Tah, jadi Rahman jeung Rahim eta meunang ngamustaq tina lapad rahmatun. Naon ari ngaran rahmatun? Rahmatun eta makna rahmatun eta riqqatul qalbi taqtadil in'am wa tafadul. Jorojoy hate anu ngamantakeun hayang mere nikmat. Eta ngaran rahmat. Berhubung berhebeng. Nya. Berhubung berhebeng, ieu rahmat teh dinisbatkeun ka Allah. Bukan dinisbatkeun ka manusia.
lamun isbat ka manusia aya jorojoyate berarti Allah kan mustahil aya hatean. Janu aya hatean mah makhluk. Mata eta lapan rahmat di maknaan ulama narikotul qalbi taqtadil in amwat tabadul tapi di maknaan in'am di maknaan in'am mantap cek guru tema kia ya lamun urang ngamanaan kia ya gitu dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih dan maha penyayang lain berarti kurang benernya kurang abdol ngamanan gitu ya cek abah ubay karawang dan kurang abdol sabab eta mana naromat eta nisbat kalau manikmat. Jadi kiri-kiri buruk iya ya dengan menyebut nama Allah yang telah memberikan nikmat yang besar dan telah memberikan nikmat yang kecil. Nah itu yang paling abdol jentukang ahli ngajinya. Sebab eta lapad rohman ejeng lapad rohim anu dimustaktina lapad rohmatun eta disebut majar-majar mursal mimba fi itlaqil maljum wa iradati lazim. Mimba fi itlaqil maljum wa iradati lazim. Ya. Mimba fi itlaqil maljum wa iradati lazim. Jadi lamun bahasa riqatul qalbi berarti kan lazimna eta hayang mere ni nikmat. Jadi Allah te Rahman, Allah anu maparin nikmat agung di dunia. Sabab sakabe makhluk anu aya di alam dunia kabe dibere nikmat aja borone beriman jelma nu teu beriman ge dibere nikmat aja borone makhluk berupa manusia sasatoan anu leutik anu gede nu dicai nu diluhur kabe dibere nikmat ku Gusti Allah Rahman ngaranna. Lamun lapad rahim, Allah maparin nikmat cilik di akhirat tungkul. Kenapa dikatakan cilik? Cilik eta leutik. Ari Rahman mah dikatakan nikmat gede, ari rahim mah dikatakan nikmat cilik. Bukan berarti cilik hakikat nama gede eta nikmat dilipasikeun ku Allah di akhirat. Cuman ayat kahususan ayat tentu yen anu bakal diberikan nikmatan ke di akhirat mah eta nisbat jelema anu beriman anu bertakwa ka Gusti Allah eta. Jadi salian ti jalma nu teu beriman nya jalma nu teu beriman jalma anu teu takwa ka Gusti Allah mah eta moal meunang kanikmatan di akhirat tegasna surga. Jadi anu bakal meunang kanikmatan disebut nikmat cilik beda ayat kahususan ayat tertentu yen anu dibere nikmat engke di akhirat adalah jalma-jalma umat kanjeng Nabi atawa umat-umat terdahulu anu iman ka Gusti Allah jeung takwa ka Gusti Allah baru bisa mendapatkan nikmat di akhirat. Tak ieu bahasan bismillahirrahmanirrahim lamun ku urang ditaliti dina bismillahirrahmanirrahim eta dimimitian ku bahasa ubah. Nya, ku bahasa apa? Lain bismillah, lain bismillah, tapi bismillah ubah. Nanda kenaon ieu? Nanda kenumantak dimimitian ku bahasa ba? Sabab urang keur waktu di alam arwah di saat ditanya alastu bi rabbikum jawabna qalu bala mantak dimimitian ku kubah ari eta
cina model harap hijaiyah gening dimimiti anakku Alif nya lain bahola lain tahola lain sahola ieu nandakeun bahwa pertama anu wajib urang kudu diketahui nya eta Gusti Allah. Matakin bakal dibahas tentang masalah kitab anu berhubungan jeung ketauhidan nya insyaallah bakal dibaca ku Kiai Aceh nya. Saya tamah sementawis pembahasan masalah bismillahirrahmanirrahim. Nah, kulantaran ieu urang walaupun aya nu nyoret, aya nu teu sarua bae. Nya. Tak kulantaran ieu urang ngaji kitab tafsir ceuk basa ulama yang bagi likulli syari'i atau li kulli syari'in fi fannin ayya'rifa mabadiyahul asyarah liyakuna ala basiratin wayam bagi madatul inbigo hakikatan fil wujub wa majajan fil mandub hakikat madat inbigo dimanaan hakikat dihukuman wajib dimanaan majaj dihukuman sunah. Jadi sunah ya pikeun urang anu rek cakrun kana hiji pan nu rek ngaji kana hiji pan ayya rifa mabadiyahul asyarah kudu nyaho heula mabade nu 10 mabade teh bahan baku anu 10 dinapan anu rek diaji ku urang. Naon margina elatna nu mantap urang yo meme urang cakrup kana usina daripada tafsir urang kudu apal heula kudu nyaho heula kana bahan baku pan anu 10 tujuanna mah liyakuna basirotan supaya urang waspada. Jadi urang ari nyaho mah kana panu diaji. Jadi kan urang waspada, teliti ngajina sabab urang nyaho mabade pan anu 10. Di antarana mabade nu 10 teh mana? Nya eta takrifna, hadna, maudhu'na, pengambilanana, ngarana, hukumna, masalah-masalahna, nisbatna, faedahna, goyahna, eta bapa. Nang kitu ari ngaran takrif ilmu tafsir. Nya, beberapa pengajian ilmu tafsir. Fa haddu hadzal fani ilmun bi usulin yuqraku biha ma'ani kalamillah ala hasabit taqatil basariyah. Jadi ngaran takrif daripada ilmu tafsir ilmu anu bisa diketahui bisa kanyahoan ku koedah ilmu tafsir bisa nganyahokeun makna-makna kalamullah ungitung-ngitung kekuatan manusia. Ya. Manusia para ulama ngamanaan tafsir itu henteu ala sabilil qot'i. Sabab anu nyaho kana mana sabenerna Quran mah nya eta Allah jeung Rasulna jeung mujtahid mutlak. Nah, tah eta ngaranna ilmu tafsir. Jadi ku koedah ilmu tafsir urang bisa nganyahokeun makna-makna kalamullah ku kakuatan manusia. Nya. Naon ari maudu ilmu tafsir? Nu dituju ku ilmu tafsir. Wa maudhu'uhu ayatul Qur'ani min haitsu fahmi ma'aniha. Jadi maudhu ilmu tafsir anu dituju ku urang ngaji ilmu tafsir eta
nyaeta ayat-ayat Quran tina arah-arah arek memahami makna-makna ayat Al-Quran supaya eta Quran jadi pedoman bikin kahirupan urang supaya urang eta jadi pengamal Al-Quran. Mantak lamun ditalaah, lamun ditaluntik, jelema di zaman kuari banyak pembaca daripada pengamal. Nya 1000 hiji jelema pengamal mah 1000 hiji. Nya jelema pengamal kitab 1000 hiji. Lolobana mah cuman penyampe, cuman pembaca, pengamal mahe. Loba jelema nu bisaeun mah. Loba jelema nu nyampekeun mah, nya nyampekeun doang. Ngamalkeun masuk sulit. Mantak lamun ingat kadinya sieun. Nya kula ge sieun. Cepat mah kula jelema berilmu teh. Sarua kula ngento. Sieun. Sieun kana hadis Kanjeng Rasul. Kieu bahasana. Al alim wal ilmu wal amal bil jannah. Nya, jelema ngarti elmuna amalna aya di surga. Lanjut cita Kanjeng Rasul. Idza lam ya'malil alimu bima ya'lamu kanal ilmu wal amalu bil jannah wa kanal alimu binar. Ya Allah ya Rabbi Musti. Siapa orangnya? Sakitu alimna asuka neraka. Komolin alimna. Sakitu alimna. Hanya jelemana ilmuna amal namanya di surga. Tapi jelema ngarti. Yai, ustaz, kurang tapi yang seru jelema ngarti. Nah, lamun teu ngamalkana ilmuna, ilmu jeung amal nama aya di surga. Kiai nama, ustaz nama, jelema anu ngarti nama, ngableng ka neraka. Sakitu alimna. Sakitu alimna. Komodulain alim. Ya, komodulain alim. Mudah-mudahan tapi nak urang kabian asupan surga. Senajan urang loba dosa, insya Allah jelema anu daek cicing di pengajian mah, insya Allah bakal diasupkan ka surga. Sabab jelema-jelema nu hadir di dieu ieu termasuk jelema-jelema nu dikersakeun bagus ku Allah. Mayyuridillahu khaira yufaqihu biddin. Jelema nu dikersakeun bagus ku si Allah eta jelema anu ngarti kana agama. Sedangkan jelema nu ngarti kana agama mah nya eta jelema nu sok daek ngaji. Mantak keblak jelema teh ngaji. Nya, di rukiai lain, ustaz lain, wali lain, nabi lain ngaji embung. Nya, ai hirup yang ngasuka surga ke gerowak ke ustaz. Ustaz. Di akhirat. Lah diajak nu kitu mah. Ya. Itu. Ya. Nah, mereka ese. Jadi jelema-jelema nu daek ngaji eta, jelema-jelema pilihan Allah. Jelema-jelema pilihan Allah. Jadi geus dikersakeun ku Gusti Allah. Jelema anu bagus eta jelema nu dikersakeun ku Allah bagus eta, cekan Nabi Rasul. Jelema nu ngarti kana agama. Sedangkan jelema nu ngarti kana agama eta teh jelema nu sok daek cicing di pangajian. Mantak eta hadis eta dimakmulkeun ku ulama. Hiji pangku bunga pikeun jelema nu tolak ilmu. Hiji jelema nu tolak ilmu mah dosana bakal dihampura. Kadua dimakmulkeun ku ulama. Jelema nu daek cicing di tempat pengajian mah bak kal maot na husnul khotimah. Jelema paeh di tempat pengajian syahid nya husnul khotimah. Maka sanang geura paeh kuari.
Ya sahid ya. Sahid. Ya. Nah, nukatilu dimakmulkan eta hadis ulama. Jelema nu daek kicing di tempat pengajian mah enta di akhirat insyaallah bakal asuh ka surga. Duka langsung asuh, duka nyangsang heula teh wallah. Mun asuh ka surga bae. Blas dieun teh kaji mah. Lain da aing masuk ka neraka bakal asuh ka surga. Oh, asih yakin. Ulah teh yakin nya. Itu kudu husnudon. Nya, kok moga Gusti Allah kudu yakin. Ieu mah hirup di dunya teh aing mah cenah ngabade dosa jigana aing mah moal diampura. Hei, goblok ieu mah kitu mah. Karena teu yakin, nya sudah karena Allah mah lautan pangampura. Sanajan eta jelema bobolokeut ku dosa waktu keur baheulana. Tapi lamun tobat mah balik ka Gusti Allah, Allah mah lautan pangampura. Jadi ulah jadi jelema pesingin. Aing mah budak, itu aing mah tukang berdosa, tukang buat baheula. Jigana aing mah moal diampura dosa aing. Ah, moal diampura kalau kitu mah. Nah, itu Malam pura, jadi kudu boga keyakinan. Selama kurang hirup di dunia, masih keneh ayah roh kurang dina awak. Encang nyampe kana tenggorokan mah, Allah lautan paham. Pura mansak lamun hayang digerus ta dosa kurang diampura, terutama dosa-dosa nu aralit, mantak sing rajin-rajinlah kurang cicing di tempat pangaos. Pangaos. Panjang ting berjinya, malah maka bagian kena. Ngaji lagi mengarah lagi mimitian pada sebutan. Nya, itu karena mimitian orang bagi waktu baik. Nya, jadi kayak insya Allah itu bulan yang akan datang dilanjut dari. Nya, selagi itu baik ilmunya ala kadar. Mudah-mudahan ayam manfaatna, mudah-mudahan ayam barokahna, mudah-mudahan kurang kabehan. Intina dosa-dosa urang dihampura Allah Subhanahu wa taala. Selalu dipaparina kesehatan jasmani rohani. Atuh nalika dimawatan, moga-moga urang maot dalam keadaan husnul khotimah. Jaga mudah-mudahan di akhirat urang kabehan diasupkeun kana surga na Allah Subhanahu wa taala. Sakitunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.